Al-batnu itu perut. Areng eta di antara maksiat beteung aklur riba ianya aklur riba ari ngadahar harta riba wal muksi sareng ngadahar hasil majak gitulah. Wal muksi sareng ngadahar hasil majak. Wal ghasabi sareng hasil gasab. Wasariqati sareng hasil maling ngabangsat ngabadog pencuri. Wa kulli ma'khudin sareng setiap anu diambil anu dicanak bi muamalatin kalawan muamalah ku cara muamalah bisa bi muamalatin ku cara muamalah atau kalawan muamalah transaksi. Muamalah di dia biasa dihartosan transaksi. Harroma nutos ngaharomkeun ha kana itu muamalah bi muamalatin kalawan muamalah. Harroma nutos ngaharomkeun ha kana itu muamalah naon asyar'u syara' di fa'ilna diakhirkeun maf'ul dipayunkeun asyar'u syara'. Ya. Nah, ini gantos atap. Lamun tadi mah wal muksi etanya wal ghasabi wasariqati wa kulli. Nah, eta atap karena kecap riba. Jadi dikhafadkeun. Nah, salajeng nama wasyurbul khamri. Nah, wasyurbul khamri mah diatapkeuna sanes kana kecap riba tapi kana kata akluna. Jadi rofa. Kartos has. Enten di antara maksiat batin teh beuteung batinnya di antara maksiat al-batni beuteung naon aklur riba. Saterasna wasyurbul khamri sareng minum khamar gitu. Wasyurbul khamri sareng minum naon khamar, minum minuman keras, es batu nya tapi minuman keras. Wa haddu syaribi sareng ari had ya. Wa haddu syaribi sareng ari had peminum minuman keras. Sareng ari had peminum minuman keras, pemabuk gitulah ya, men teu rembel na kitabna. Wa haddu syaribi sareng ari had pemabuk itu we. Bin najal datan eta 40 kali jilid. Pikeun saha lil huri pikeun anu merdeka. Sapertos urang jama-jama merdeka, jama-jama anu lain dalam kekuasaan orang lain. Jama merdeka ya. Wanis fuha sareng ari saparuh tina 40
saparuh tina 40 berarti sabaraha 20 lirraqiqi eta pikeun hamba sahaya hamba belian lain pembantu beda jeung pembantu. Ari pembantu mah statusna tetap orang yang merdeka yang jual jasa dan dibayar. Beda lagi halnya dengan hamba sahaya, hamba belian. Jadi jasanya digunakan tanpa dibayar, tanpa disewa, dan suatu-waktu bisa dijual. Suatu-waktu bisa dijual. Sanggeus teu usumnya ayeuna perbudakan. Jadi urang teu usum mah beureun di tempat-tempat lain masih ada. Tuluy walil imami sareng eta pikeun imam pemimpin penguasa taziron kalawan tazir cirian tazir teh membuat efek jerak, ya, membuat efek jerak atau membuat kapok. Jadi lamun hukuman anu diberlakukeun di urang berupa tajir, ya, tapi teu membuat efek jerak, eta kudu dievaluasi. Nah bentuk takzirana anu salah. Nah, cara pemberian takzirana yang salah. Dan takzir itu berarti membuat jerak, membuat efek jerak, membuat kapok. Dengan muntengian kapok dan membuat efek jerak, sekali lagi perlu dievaluasi. Apanya yang dievaluasi? Yang pertama bentuk takzirannya, barangkali sudah tidak relevan dengan kondisi hari ini, barangkali sudah tidak tepat dengan kondisi hari ini, atau cara pemberian takziran itu sendiri salah. Dina nerapkeun eta takziran sehingga tidak membuat efek jerak. Nah, jadi takzir lain tajir, lamun tajir beunghar. Terus ditajir euy ngeunah. Terus dibeungharkeun kan? Takzir. Azzaro yu'azziru ta'zira. Azzaro membuat efek jerak, membuat kapok. Nah, bagi seorang imam, bagi seorang pemimpin, ari nambahan ta'ziron kalawan ta'zir. Terus wa minha sareng eta di antara ma'asil batni, wa minha sareng eta di antara ma'asil batni aklu kulli muskirin, ari nuang setiap nu memabukan. Ari nuang aklu kulli muskirin, ya, ari nuang setiap anu memabukan. Kullina idofat karena kecap aklu, muskirina, ya, eta jadi naon? Jadi naon? Jadi idofat mudhof ilaih atawa jadi naat? Jadi naon? Jadi mudhof ilaih karena kecap naon? Kulli gitu. Tuluy wa kullu najsin sareng kuli merenya atap karena kecap kuli tadi. Wa minha aklu kulli muskirin wa kulli najsin sareng
nuang setiap nu najis, tai kotok, tai ucing diletak, wa mustaqdari sareng setiap anu pikageuleuheun, wa mustaqdarin sareng setiap anu ngageuleuhkeun. Naon leho kan geuleuh, ruhak disuruputnya. Wa aklu malil yatimi sareng nuang harta anak yatim, kuduna dibantu ada dituang. Awil auqafi atawa harta-harta wakaf, ala khilafima kana nyulayaan perkara syarrata nutos nyaratkeun saha alwaqifu jalma nu ngawakafkeun. Diwakafkeunna keur madrasah, misalkan eta tanah ngadeun dijual, dibelikeun dahareun, kan khilafi ma syarratul waqifu. Wal ma'khudhi sareng anu dicandak harta, wal ma'khudhi sareng anu dicandak biwajhil hayai karena cara nu ngerakeun, kalawan cara nu ngerakeun kayak diterangkeun. Sok kelanan pangalogatankeun sasarengan di faslun wa min ma'asil batni aklur riba wal muksi wal ghasabi was sariqati wa kulli ma'khudin bi muamalatin harramaha syar'u. Yo bismillah. Urang lajengkeun deui bahasan anu kamari tertunda saalit ngeunaan
di antara maksiat hate alajengna di antara maksiat hate teh adalah wal israru ala danbi eta nya kamari teh nya wal israru ala danbi tuluy dina naon dosa teu eureun dina dosa tuluy sok sanajan eta dosa leutik tapi lamun tuluy dilaksanakeun ya sok sanajan leutik teu jadi leutikna teh tapi jadi naon badag tuh ya da sagirata ma'al israr sebenarnya wala kabirata ma'al istighfar. La sagirata enggak ada itu dosa kecil kalau ma'al israr atau istimrar, kalau dilakukan terus menerus. Artinya dosa kecil kalau terus menerus continue dilakukan gak berhenti-henti la sagirata, bukan lagi dosa kecil tapi dosa apa? Besar. Wala kabirata ma'al istighfar, nggak ada itu dosa besar, artinya nggak jadi besarnya kalau ma'al istighfar, kalau dibarengi dengan istighfar, permohonan ampun, taubatan nasuha. Nah, di antara maksiat hati itu adalah al-israr, tuluy ala dzanbi dina dosa. Padahal kan idealnya urang kan tos apa? Bawa syarat gitu kan? Syarat dina taubat eta di antara al-iqla. Urang kudu mutuskeun eureun dina dosa. Ieu mah sabalikna al-israr ala dzanbi tah eta termasuk maksiat naon? Hate. Jadi ulah remen-remen teh jeung ulah tuluy-tuluy teh nya. Sok sanajan dosa leutik. Tetep kira dosa nama ngopi gitu kan. Ayo we misalkan noelan parawan misalnya. Noelan parawan. Tapi dan noelan parawan mah sebenarnya dina sapali hadis mah lain dosa leutik deui eta. Dosa badag gitu. Lumayan pi. Lumayan. Kalau ditoelan we parawan teh pi. Jadi parawan itu bukan untuk ditoelah. Tapi untuk dilamar gitu ya. Ada al-israr ala dzanbi, tuluy dina naon? Dosa. Hail mudawwamatu artosna tuluy terus menerus continue ala dzanbi dina dosa. Hail ismi artosna dosa. Salajana kurang rada dipercepatnya itu wasuudzani asa tamat-tamat ya pasal wasuudzani sareng suudzon buruk sangka negatif thinking billahi ka Allah goreng sangka ka Allah teu adil Allah batur manggeus payu sacan payu-payu wae teu nyaaheun Allah mah ka dewek teh batur mah bisa langsing saya mah henteu wae kitu nya teu nyaaheun eta suudzon ka Allah nya ade teu kenging rek kumaha wae kaayaan rek kumaha wae putusan qada jeung qadar Allah keur urang senantiasa sikapi dengan husnudzon berprasangka baik menangka perih tetap husnudzon beureun ujian beureun keur tahap ningkatkeun derajat beureun Allah nyaaheun supaya urang inget husnudzon lamun gagal misalkan meureun Allah can percanteuneun sugan jaga sugan kapayun meureun lamun sukses ayeuna buah-buah ngadeun picilakaeun senantiasa husnudzon ka ya gitu ya, yang ribuan lamun ditolak misalkan ya kan qadar Allah qada Allah
yakin eta kan putusan Allah, ketentuan Allah. Senantiasa suudzon husnudzon ka Allah. Meureun urang can bisa ngajalankeun lamun urang ditarima. Allah nyaaheun. Senantiasa husnudzon lamun urang ditarima, buah urang laleh dina belajarna, dina ngalaksanakeun kewajibanna, otak urang terkuras. Fokus mikiran kabogo. Oh, nyai gitu nih. Tah ku sabab Allah nyaaheun supaya urang teu cilaka. Atak teu didikeun, mata dina hikam aya al-man'u huwa at-taqsim. Ya, nah hikam. Asa pernah ningal tah mutaqaddimah anu membuat status eta al-man'u huwa at-taqsim. Keterhalangannya kamu terhadap sesuatu itulah pemberian. Namun Allah temere misalkannya temere almanu tercegah, temere harapan urang, nah itu hakikatnya pemberian dari Allah. Ya, mun maneh ditolak ku awewe misalkan itu hakikatnya pemberian dari Allah karena bukti Allah sayang kamu. Gitu Neng Ariska nya. Jadi al-ma'u huwa atau keterhalanganmu terhadap sesuatu hakikatnya itu pemberian Tuhan, pemberian Allah. Jadi ulahnya kecewa mungkin manusiawinya, jangan terlarut dengan kekecewaanmu sehingga timbul dugaan-dugaan buruk kepada Allah. Ana inda dhanni abdi bi, aku tergantung dugaan hambaku kepadaku. Nah ini yang paling bahaya. Lamun senantiasa menduga yang baik-baik, sok sanajan perih karasa, maka akan berbuah baik. Itu pasti. Mun geus goreng sangka ka Allah, ya pasti kagorengan yang akan kita hadapi dan kita rasakan nanti. Ah gitu. Maka eta dimasukkeun karena kategori tuh min ma'asil qalbi nyata naon suudzon billah wa bi ibadillah oge termasuk suudzon ka hamba-hamba Allah ka makhluk Allah. Kapungkur tos terangkeun mun teu salah. Ya, suudzon anu kumaha anu melahirkeun dosa. Kapungkur tos dibahas eta. Kan aya sapali ulama anu nerangkeun adzannu dzanani. Kapungkur ini. Aridon itu ayat 2 cenah. Dosa anu kadua mah teu dosa. Nah, don anu dosa itu yang gimana? Yaitu dugaan kita kepada orang lain ya, kemudian diekspresikan dalam bentuk ucapan atau perbuatan. Nah, itu yang berdosa. Ya, jadi punya dugaan tidak baik kepada orang lain atau segini ngapungkur ya itu kapungkur geus poho deui ini datara di mutolaah tuh aing mah ada kang abin teu mutolaah kitab teu kusab sibuk tadarus Quran ya alhamdulillah jadinya alhamdulillah bingah eta mah aing atuh dilawannya. Nah jadi ada dugaan dalam hati, dugaan jelek pada orang lain, perlu diekspresikan dalam bentuk ucapan atau perbuatan. Nah, itu yang berdosa. Tapi kalau punya dugaan tidak baik untuk orang lain, ya, lintasan hati itu kan sulit dikendali. Lintasan hati mah ada manusiawi tapi tidak diekspresikan dalam bentuk ucapan, tidak dikeluarkan dalam bentuk perbuatan, fala isma, maka itu tidak berdosa. Kan wagiru we kumpul dina hati kebersihan. Ulah dilelelakeun, lamun dilelakeun tuluy dipelihara, mengendap ke berbahaya. Jadi penyakit hati. Suudzon tuluy ka batur. Capek ya, suudzon we ka batur. Geus punten cicing da jalma teh nya. Nah hate teh.
Pelonton si eta dah gitu. Wah jelema anu kurang dipuntenan teh keur nyeri huntu kan bisa jadi. Atawa keur teu memperhatikeun matana keur fokus ka nu lain. Keur pinuh ku masalah meureunnya. Kan sok kitu zaman nu loba masalah mah siga melong tapi ka mana gitu pikiran mah nya. Kecil banget loba masalah hungkul. Ya masalah corona etanya. Masalah ekonomi. Katuruk geus masalah teh berkaitan jeung masalah hayang balik deui teh aya. Awewe mah sayang balik gitu nya, aya laki mah teu jauh beda gitu. Ya kalau laki-laki ya santri putra mun geus badag hawa hayang balik hayang libur komo awewe tah gitu nya. Bab hawa mah hawa ngaranna awewe mah hawa. Jadi bab hawa mah awewe senantiasa unggul ya unggul. Hawa nafsu. Keun sing sabar. Ya, sing sabar. Da di bumi ge rek naon deui. Tukang da abi aya panggilan dakwah gitu nya. Oh, beda teh eta. Lamun memang ada seruan dakwah, panggilan dakwah, ti ayeuna ge tiasa eta akan nyuhunkeun izin. Ya, nyuhunkeun izin ka bapak nya, ka ketua dewan santri. Abi nyuhunkeun widi margi di bumi abi teu aya imam kanggo tarawih. Lamun abi teu lungsur, maka moal terjadi tarawih di ditu. Wah eta mah darurat sok mangga ya ugi kitu ya. Wa bi ibadillah sareng suudon ka hamba-hamba Allah. Alladzina hum ahlul khairi tinggal salina syarahna. Anu padahal itu jalma-jalma adalah ahlul khair. Tukang hade jalma hade minal mukminin nanti kalangan jalma-jalma mukmin. Oh, ya. Anu paling jelas-jelas alul hade seperti suudon di kalangan urang ya kan alul khair bungkul. Ya, alul khair. Cicing di pasantren, gawean ngaji jeung berjamaah sawarehnya, sawareh. Maknya orang kudu suudon ka jalma kitu. Ya. Si Ridwan geus di mana itu memotoran balik di Tasik. Buang geus bawa awewe. Tah manya kitu ka Ridwan. Ya. Astagfirullahaladzim. Ieu tanu dosa teh. Manya sosok Kang Opik John misalkannya anu secara kasat mata ahlul khair. Misalkan kaciri nolol di almuna di mana Opik John buah-buah geus newakan awewe tah ya. Ya Allah kade ahlul khair minal mukminin. Kumaha sanakang lamun ayeuna urang duga-dugaan goreng ka jalma-jalma fasik. Tukang dosa, pelaku dosa besar fasik teh. Ya. Ari fasik teh tukang dosa atau pelaku dosa besar, tukang zina, tukang minum-minuman keras. Bi khilafihi bil fusaki, fusak jama tina fasik. Ya. Bi khilafihi bil fusaki minhu. Beda deui cenah lamun sudon ka jalma-jalma fasik. Tah lamun sudon ka jalma-jalma fasik fala itsma fihi. Maka ndak ada dosa. Teu nanaon. Dan nu teu meunang teh adalah kade alladzina hum ahlul khair minal mu'minina. Eta sudon boga-bogaan goreng ka jalma-jalma mukmin anu hade. Ka fusak mah ya. Tukang-tukang dosa mah teu nanaon pala isma.
Kumaha firman Allah dina Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu izdanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsmun. Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah, hindarilah oleh kalian katsiran, ya, teramat banyak, kalau lobaan minadh-dhanni tina buruk sangka. Mengapa? Fa inna ba'dadh-dhanni ismun, karena sebagian tina buruk sangka itu adalah termasuk dosa. Berarti sebagian anu dimaksud adalah anu berdosa teh lamun urang buruk sangka ka jalma-jalma mukmin min ahlil khair. Sebagian deui teu dosa lamun ka jalma-jalma fusaq. Ya. Ka jalma-jalma tukang fasik. Tuluy wa takdzibu sareng ngadustakeun bil qadari kana qada-qadar Allah, kana ketetapan Allah, kana ketentuan Allah. Ini terjadi semata tidak ada hubungannya dengan qada-qadar Allah, tapi semata karena memang perbuatan manusia itu sendiri. At-takdzib bil qadari, ngadustakeun kana qada-qadar Allah, wa huwa al-qada'u alladhi yaqdiruhu Allahu ta'ala. Bi an yukadziba, bi annallaha yaqdiru ala abdihi tuh, bi an yakdziba kadzdzaba yukadzibu, bi an yukadziba, nah, yukadziba kalawan yen ngadustakeun, bi annallaha kana sa'nyana Allah yakdiru eta tos nakdirkeun ala abdihi ka hambana al khaira kana kahadean wasyara sareng kahawenan. Jadi ngadustakeun kana takdir nu hade atawa nu gorengna mau terjadi kana diri. Teu yakin eta adalah takdir Allah. Aya perlu paham. Namun anak-anak kelas II gitu ya, kelas II. Ini mungkin lama membahas tentang qada-qadar Allah. Di antara kelompok atau golongan yang tidak meyakini qadar Allah adalah kelompok Mu'tazilah atau kelompok Qadariyah. Jadi Mu'tazilah itu cikal bakal Mu'tazilah. Mereka tidak meyakini qadar Allah, takdir Allah. Apa yang terjadi, apa yang terjadi karena diri, baik itu hal yang baik atau hal yang buruk, itu semata karena perbuatan manusia itu sendiri. Dasar hukumnya laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Dalilna yang mereka pegang, zaharul fasad fil barri wal bima bi aidin nas. Itu kan? Jadi hubungan aja takdir Allah. Jadi dalam perspektif Mu'tazilah, ya, dalam pandangan Mu'tazilah, bahwa manusia itu punya kewenangan, punya kekuasaan. Ya, punya kewenangan, punya kekuasaan untuk berkehendak, untuk memilih, dan untuk mengekspresikan itu semua. Jadi
tidak ada intervensi Tuhan. Jadi ketika kamu misalkan berbuat jahat kemudian berakibat buruk, nah akibat buruk itu semata-mata bukan karena takdir Tuhan, tapi karena ulah kamu itu sendiri. Lamun maneh belet misalkan bodoh, dalam paham Mu'tazilah itu bukan karena takdir Tuhan, tapi itu adalah pilihanmu sendiri. Tapi itu adalah maumu sendiri. Karena apa? Karena perbuatan kamu sendiri. Ngedul, sare wae, ulin wae, ngaji belang betok, rajin ngaji nundutan. Jadi nggak ada hubungannya dengan takdir Tuhan. Ini dalam paham Mu'tazilah. Nah, keyakinan demikian dalam paham Ahlussunnah wal Jamaah itu termasuk min ma'asil qalbi, di antara maksiat hati. Dan itu dicela. Dan dalam pandangan Islam, dalam pandangan Ahlussunnah wal Jamaah, rek khairna erek syarna semata-mata minallahi, eta sadayana sumping ti Allah. Cuman manusia diwajibkan untuk ikhtiar atau kasab. Tapi kasab dan ikhtiar manusia itulah mu'athira binafsi, tidak memberikan efek dengan sendirinya, tetap di sana ada intervensi Tuhan. Itu dalam paham Ahlussunnah wal Jamaah. Paham tuh? Paham tuh? Pilih mana tak? Ahlussunnah wal Jamaah atau Mu'tazilah? Pilihan ada pada kalian semua. Ya. Resepkan Mu'tazilah asal tanggung jawab punya akhirat. Ya. Tidak mana emang ngaku Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah, baru ditanya naon Ahlussunnah wal Jamaah, urang teu apa? Ayo PR besar buat kita. Ya. Ahlussunnah wal Jamaah teh naon Tuh kan? Ayo oge beureum langsungnya. Katakan, dina paham Mu'tazilah mah ketika nanti kelak yaumul kiamah, ketika di akhirat manusia itu dimasukkan ke dalam neraka, siap ke neraka, Allah deh. Eta jalma geus mau bisa protes. Paham Mu'tazilah. Jadi konsep pemikiran Mu'tazilah tentang takdir Allah seperti tadi, ini sebenarnya berujung pada upaya untuk menjaga keadilan Allah, supaya Allah nanti kesananya tidak dihukumi zalim. Itu perspektif Mu'tazilah. Maka perbuatan, kehendak, pilihan itu datang dan lahir dari manusia itu sendiri, tidak ada intervensi Tuhan. Mata kelamun maneh ayeuna misalkeun ke di akhirat asup neraka, moal bisa protes. Naon? Sabab itu kan pilihanmu. Itu kan maumu. Itu kan buah dari perbuatanmu dulu ketika di dunia. Jangan protes. Ya. Jadi keadilan Allah itu terjaga senangnya. Moal bisa dihukumi zalim. Kan eta mah intervensi Tuhan. Bongan saha? Maneh kan baheula kitu. Tapi lamun misalkan aya keyakinan atau pahamna adalah khairihi wa syarrihi minallah, seperti paham urang Ahlussunnah wal Jamaah. Bahwa
kehendak perbuatan pilihan, bukan semata pilihan atau perbuatan kehendak dari manusia itu sendiri, tapi ada campur tangan Tuhan. Mata nalika ayeuna diasupkeun ka neraka bisa protes eta jalma. Gusti kunaon abdi dibetkeun ka neraka? Apa maneh bala maksiat? Apa maneh baheula bigawe maksiat di dunia? Apaan Gusti? Ngagaweana kuring kana kamaksiatan, kana kagorengan, pan eta ge takdir anjeun. Bagus pakai ngelebetkeun ka neraka. Itu cenah kesimpulan Mu'tazilah. Lamun keyakinanna bahwa perbuatan kehendak pilihan itu tuh ada campur tangan Tuhan. Maka nanti Tuhan bisa dihukumi dolim. Itu kan dibahasnya bab eta dina Jauhar Tauhid. Eta kupas jeung sarahna. Kumaha keur ngajawab naon teh desakan Mu'tazilah yang demikian kepada kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sekilas mah kartikeun Mu'tazilah. Ya, sekilas gitu kartikeun Mu'tazilah. Lah papanjangan teuing ya bahas. Tuh geus rek lohor deui wae. Eta hayang beres tadi nama eta. Terus wa takdzibu bil qadari wal farahu sareng bunga bahagia gembira bil maksiati sebab maksiat minhu ti itu jalma. Ais sururu war ridha. Waladzatul qalbi bil maksiat. Ai tegasna asururu bunga gembira waridho sareng ridho suka hati rela waladzatul qalbi sareng nyaman hati bil maksiati ku sabab naon maksiat play gitu nya geus doraka teh bahkan langsung alhamdulillah ya Allah abi tos biasa doraka. Itu termasuk penyakit hati. Bil maksiati kusabab maksiat ya minhu anu kaluar ti itu jalma. Tuh as-sadirati anu kaluar minhu ti itu jalma ai min nafsihi au min gairihi atawa ti jalma anu lainna. Teu rese. Nah kemarin lam yakrah teu rese. Terese kusabab kurang ngalakukeun dosa jeung teu ngarasa rese ningali batur dosa. Bunga we. Al-farhu bil maksiyah. Bahkan diberikan apresiasi. Hebat ente. Hah? Terus bisa newat awewe nya. Hebat ente eta geus minum minuman keras, bangun gagah. Itu termasuk min ma'asil. Bahkan namun dina Riyadus Sholihin gini nya teu meunang urang ngagorengkeun, teu meunang urang ngomongkeun kagorengan batur, gibah. Kan teu meunang. Teu meunang. Tapi di kumaha-kumaha orang kudu ngerasa rese karena kagorengan batur. Ngerasa rese asup urang teu setuju karena kagorengan eta. Tuluy doakeun si meunang hidayah. Nah, orang temenan ngomongkeun kagorengan batur, gibah teh ngaranna. Tapi kan bener terjadi gibah. Gibah mah ngomongkeun kagorengan batur anu bener terjadi. Ya, eta gorengan di itu batur. Nya gibah ngaranna. Masuk kitu ulah gibah. Tapi da bener eta mah fakta, gibah. Dalam teu sesuai fakta lain gibah ngaranna fitnah eta mah. Namimahnya fitnah. Namimah kan sakitu geuning urang-urang berdalihna teh
Ulah gibah ngomongkeun batur mana tah ngomongkeun batur Kang ieu mah kenyataan. Kenyataan eta ngomongkeun batur goreng terus sedang kenyataan eta gibah. Naon ayat teh wala yaktab kumaha surah Al-Hujurat aya Kang Faruk masih lanjutan tadi pas dari buka surah An-Nazm wala yaktab ba'dukum ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi nya. Jadi diibaratkan seperti mengkonsumsi memakan bangke saudaranya sendiri. Hese eta teh gibah teh. Tah, jadi ka gibah da hubungan nya kieu maksudnya. Gibah itu kan haram. Tapi ada gibah yang dibolehkan. Di antaranya adalah menggibah, membicarakan kemaksiatan yang dilakukan orang. Anu eta maksiat dilakukan bil mujahar dengan terang-terangan. Jadi eta jalma geus bangga kelompong kusabab dosa. Tah kagorengan anu lakukan bil mujahar terang-terangan eta menang digibah. Menang dicarita-caritakeun anu lainna. Dengan tujuan untuk mengambil pelajaran agar tidak melakukan itu. Jadi maksiat teh misalkannya zina teh teu susumputan. Lain di kos-kosan pik lain ya mah. Tengah jalan. Ya, bari diumumkeun via toa, mangga anu hoyong ningali gitu kan. Abi badai zina anu kitu mah teu naon digibah oge. Aya meureun aya kaitan sareng ieu wal far'u bil ma'siyati minhu aw min ghairihi. Ada tanya yang geus dosa nya bangga nya dosa polontong deui. Ini bertentangan sekali dengan akhlak seorang mukmin yang mestinya ketika mukmin itu terjerumus dalam satu dosa mesti segera menyesali dosa-dosanya. Ya, lain as-surur, lain maraos bunga, wal gadaru sareng naon gadar teh naon cenah kamari teh udar janji wa huwa naqdul ahdi udar janji. Tuh. Temeuna walau bikafirin sok salan ka jalma kafir. Nah kafir. Ya, isuk saya dibayar. Lang 2 tahun teu dibayar. Akan bayar da Cina ieu eta mah. Weh kahade tingali di dieu mukmin tidak demikian bung. Wal qadar walau bikafirin eta termasuk min ma'asil qalbi. Maksiat hate. Komo papada mukmin, papada muslim. Ya. Terus wal makruh naon makruh teh kamari? Tipunya nipu yang makar we. Nipu al-khadi'ah. Nipu pengumuman kesonten pada ke ayat takjil padahal eueuh. Atuh ngarumpul ya. Tuh ngarumpul jelema teh. Tungguan teh eueuh. Eta al-makruh. Tapi kamari mah aya pan? Aya. Saya teu wani puasa kieu mah nya, teu wani puasa kieu. Teu wani naon teh berspekulasi gitu. Teu wani ngen prank gitu loh, cilakaeun soalna karasa gitu nya, ayeuna di prank misalkan buka puasa, marontong masak, tajil jeung makan geus aya. Nyatana eueuh sok bayangkeun kumaha kira-kira. Ieu tanya duaul mazlum. Coba soim deui kan. Jadi ngabatalkeun teh ku eta tah. Nya. Kan eueuh tajilana tah ngabatalkeun teh ku maki-maki. Goblok si imam nyata gitu ya. Sore ieu mah can aya ya. Can aya anu rek mere tajil, can aya anu mere redahar. Keun. Asik kobi rezeki teh kan, asik kotu rezeki. Oh, nah. Ya. Pan bisa kene masak, bisa kene meuli ya.
Biasa kan gitu. Ashabus sufah makan gitu nya. Ashabus sufah makan gitu. Ashabus sufah. Jadi sa aya nu merekna, lamun nu merek cicing we. Teu menta-menta da eta. Karena warok, karena ifahnya itu. Ashabus sufah. Pimpinannya adalah Abu Hurairah. Ashabus sufah. Yang model-model orangnya ashabus sufah, ashabus. Tepantes orangnya, tepantes. Ashabus sufah makan, anu kurang makan, kurang minum, kurang pakaian, nya tidak punya sandang, pangan dan papan. Dia cicing dengan di emper-emper masjid. Ashabus sufah. Ashabus sufah. Sahabat Rasul anu tunawisma. Tunawismanya tegaduh tempatnya. Lain tuna netra lainnya, wisma. Kurang makan, jadi ngandelkeun pemberian dermawan-dermawan. Tapi mereka nggak pernah minta, sehingga orang-orang kafir, orang-orang fasik menduga kepada ashabus sufah itu, menduga jama-jama beunghar. Hebat sih eta mah euy. Nganggawena teh di masjid, belajar ka Rasul. Zikir, doa, teu usah berarti geus loba duitna. Padahal lain loba duit, lain beunghar, tapi li'iffatihim, karena ifahnya mereka, apikna mereka menjaga kehormatan. Tapi di mana-mana aya seruan jihad, anu kurang dahar, kurang makan tadi, wah, singgah jeleng panggeulana, hayang paheula-heula. Baleureum panonna teh. Ya, seperti macan yang lapar. Paheula-heula hayang naon? Hayang syahid. Karena kan henteu. Ya, ketika aya panggilan jihad, hayu ngaraji. Lah, nya tumbang. Tarumbang gitu. Di mana ashabus sufahna gitu kan? Jauh. Seruan gotong royong, bebersih, ngadadak mulas. Ya. Panas bujur atau lebujur. Hop, jadi tipis kamarana ieu teh gitu. Jauh janganlah ashabus sufah. Can saya lamun aya seruan perang suka manahnya. Negara liliang sigana teh. Eta ashabus sufah baheula pimpinan teh Abu Hurairah ya. Pimpinan teh. Jadi kurang lapar itu sebenarnya tidak menghalangi kekuatan seseorang. Dari dasarnya adalah semangatnya apa? Panggilan ilahiyah. Wa bughdus sahabati sareng membenci para sahabat. Wa bughdus sahabati sareng membenci para sahabat, ngewak ke para sahabat, rek sebagian komok kabehan. Ya. Tuh, la tasubbu ashabi. Awas. Rasul wala tasubbu ashabi. Aranjeun ulah rek mencela, mencaci maki ka sahabat-sahabat kuring. Mengapa? Kalau anfaqa ahadukum misla Uhudin dzahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Alah. Ya. Rasul la tasubbu ashabi, la tasubbu aranjeun ulah rek mencela, mencaci maki ashabi ka sahabat-sahabat kuring. Kunaon make kitu? Kalau anfaqa maka lamun berinfak saha ahadukum salah seorang aranjeun misla Uhudin saukuran gunung Uhud dahaban naonana emasna tamis beureunya dinya teh nya naonana dahaban emasna sok sanajan anjeun ngainfakkeun emas seukuran gunung Uhud ma balago moal nepi sorosu mudda ahadin kana sakmud salah sahiji para sahabat wala nasifahu sareng moal nepi
ka separuhna itu salah sahiji para sahabat. Wow. Kualitas naon? Kualitas keikhlasanana, kualitas keimananana. Urang ayeuna misalkan ieu nya ngainfakkeun emas sagede gunung Uhud. Wah, badagnya. Jadi naon tak kira-kira? Jeung sahabat ngan merek samud sodaqoh ngainfak. Moal leupi kualitasna. Artina naon? Pahalana leuwih badag ti sodaqona samud para sahabat. Samud moal leupi. Naon? Kualitas keikhlasan jeung keimanan. Tak kade mencela, mencaci, memaki para sahabat rek sebagian komo kabeh. Nah, inilah mengapa kita sulit sekali untuk yang namanya duduk bersama dengan kelompok Syiah. Nepi ka belut-buluan oge moal. Jeung iraha belut buluan. Iwal ti belut Ridwan gitu kan? Kan ada sekelompok yang ingin berusaha mengupayakan untuk mendudukan bersama Ahlussunnah wal Jamaah dengan Syiah. Mual bisa. Karena prinsip-prinsip akidah yang sudah berbeda. Ya. Mungkin dengan Mu'tazilah masih bisa lah. Ya, diutrek-utrek mah gitu. Dengan Syiah enggak bisa. Karena prinsip akidah yang berbeda. Dengan Khawarij kita nggak bisa. Mereka sudah keluar dari keislaman. Mengapa? Karena dalam paham Syiah sahabat atau Khulafaur Rasyidin sebelum Ali itu mereka tidak akui. Ya? Mereka tidak akui. Mereka anggap ya, Abu Bakar, Umar, Utsman itu pencuri kekhalifahan. Nanti cukup tidinya, bahkan di sebagian kitab Syiah di sana dicantumkan ada doa-doa Syiah. Ya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wal an Sonmai Quraisyin. Kaeta. Ya Allah, berilah rahmat untuk Nabi Muhammad dan keluarganya, dan laknatlah dua berhala Quraisy. Dua berhala. Laknatlah dua berhala Quraisy. Yang dimaksud dua berhala Quraisy itu adalah Abu Bakar dan Umar. Ya. Jadi Umar itu dianggap wah, musuh Islam. Karena itulah karenanya tuh, Abu Lu'lu ya. Abu Lu'lu tuh, yang membunuh Umar itu dianggap sebagai pahlawan besar dan makamnya dibuat istimewa. Sok tingali. Anda anggap inilah pahlawan Islam yang sebenarnya. Kumaha orang berdampingan jangan begitu patut. Tapi kan Syiah di Indonesia keyakinannya nggak demikian. Kade itu takiyah. Ya, yo live-nya, denanau. Denanau. Itu takiyah. Karena di antara prinsip dari Syiah itu adalah ada takiyah. Itu ajaran pokok. Lamun dina Mu'tazilah aya usulul khamsah, ya. 5 pokok dasar itu pemikiran Mu'tazilah. Tayo ge aya. Di samping imamah Syiah makan, di samping imamah ada taqiyah. Kepura-puraan. Jadi mereka senyap. Lamun keur duduk jeung Muhammadiyah seperti Muhammadiyah dia. Kalau sedang duduk dengan NU seperti NU banget dia. Anak taqiyah. Nah, setelah mereka memasukkan pemikiran-pemikirannya secara tidak sadar dan
semakin banyak pengikutnya dan sudah menyusun kekuatan, nah baru mereka terkam. Ya, barulah mereka terkam. Atau hati-hati. Ya, nah, pelajari tentang Syiah. Ayo ngomong sesat, Mu'tazilah, sesat Khawarij, sesat naon Syiah. Ada orang tahu apa naon Syiah. Di Indonesia Syiah itu sudah mantap, Bu. Sudah terorganisir. Ayo disebut Ijabi, Ikatan Jamaah Ahlul Bait. Ya, pencinta keluarga Rasul. Saha nu teu cinta ke keluarga Rasul, urang ge cinta kan? Pelajarilah ya, pelajari. Mereka sudah masuk dalam partai, sudah masuk dalam pemerintah. Ya nggak jadi soal, kita rukun boleh, berdampingan boleh, ya kan? Cuman nggak bisa kita disatukan, nggak bisa. Salah ya salah kan? Gitu. Tuh, mungkin kalau beda madhab kita masih bisa toleran, ya. Beda madhab, dia madhab Syafi'i, kita Maliki, itu masih toleran kita. Tapi kalau sudah beda prinsip akidah, ya, bagaimana kita mau disatukan? Ya, gitu. Ade dah. Kade pinter Syiah tuh pinter sekali. Tuh, wal ali sareng cinta ka para sareng kade benci ka sahabat, benci ka keluarga, wassolihin sareng benci ka jalma-jalma naon soleh. Tuh, wal bukhlu sareng naon bukhlu teh bakhil bima kana perkara aujaballah aujaban tos ngawajibkeun saha Allah tara naon tara zakat eta kan diparentah ku Allah, diwajibkeun ku Allah. Lebar ang capek gawe hasilna dibikeunan naon bar. Nah eta termasuk penyakit hate, maksiat hate. Tuh. Wasyuku sareng naon amari teh? Luhureun buku bakhil eta nerepet jahe. Esen nerangkeunana kikir. Deui ulah boro-boro keur batur ke sorangan oge kikir mah hese ngaluarkeun. Lamun kongang mah tayun keluarga yang digoreng deui lebar. Nah gitu kira-kira agama bakat naon eta? Bakat koret kikir syuh. Ya, asyuhu mamukutun. Ya, kikir itu sangat dicela. Tuh, bahkan tinggal ayat di dinya salita wa qala sahibut ta'rifat al-bul huwa al-man'u min mali nafsihi. Ari bahil mah kieu cenah nya nyegah tina harta dirina jadi sodaqoh hese jakatara kira-kira talamun asyuku mah aduh ieu mah luar biasa. Jadi bukhlu rajuli min mali gairihi. Jadi bakhilna seseorang ti harta jalma lain. Naon maksudna? Kumaha maksudna? Lamun bakhil mah tadi kan? Tuh. Dia man umali nafsihi, nyegah hartana. Ieu mah teu. Bukhlu rajuli, mana tadi? Tuh, bukhlu rajuli min mali gairihi. Bakhilna seseorang ti harta jalma lain. Jadi batur sedekah ge ulah. Batur beunghar teh ulah. Ya kan bakhil tingkat dewa. Ya. Asyuhu teh bakhil tingkat dewa. Jadi batur beunghar ulah. Jeung batur bebere ge ulah. Ayo tingkat dewa. Luar biasa. Bakhil. Oh, pantes dina hadis cenah qala alaihi salatu wassalam ittaqus syuha. Fa inna syuha ahlaka man kana qablakum. Tuh, kade sana aranjeun bakhil kikir karena kikir geus ngahancurkeun jalma-jalma anu samemeh aranjeun.
Wal hirsu sareng naon kamari teh hirsu teh? Sareng naon? Rakusnya. Rakus. Lah rakus. Hiji ge cukup nyokot 5 maneh. Sing karunya kolot teh cukup hiji mawa 5. Rakus. Bari teu kadahar eta teh, wan, teu kadahar. Ya. Wa fil qamusi sebenarnya aya dina kamus al hirsu bi kasril ha al jasyi'u. Ari al hirsu teh al jasyi'u. Hartosna rakus naon senakan ari al jasyi'u wa huwa anta khuda nasibaka wa tatma'a fi nasibi gairika kacida maneh. Tah eta pengertian jasyi' teh. Anta khuda ya eta yen anjeun nyokot nasibaka kana bagian anjeun nyokot bagian anjeun wa tatma'a bari anjeun toma hayang fi nasibi gairika dina bagian salian anjeun bagian maneh nyokot bari hayang bagian batur oge ta eta teh geus al hirsu ya termasuk ma'asil qalbi masjid naon ya sok kitu urang kitu pisan urang teh sok hayang wae nyokot bagian batur tuh ta hirsu penyakit wal istihanatu tuh itu tamat. Wal istihanatu sareng naon kamari teh? Naon istihanah teh? Nganggap remehnya al istighfar ngaremehkeun. Bima azzamallahu kana perkara nu ku Allah geus diagungkeun, geus ku Allah diagungkeun. Masjid itu diagungkeun, diremehkeun. Ya, geus jelas Rasul teh diagungkeun ku Allah, diremehkeun. Ada tanya, nggak jelas para sahabat itu Allah agungkan, nggak jelas zaman-zaman menyentuh Allah diagungkan, nggak jelas Ka'bah itu diagungkan oleh Allah, itu kurang diremehkeun. Aya geuning Ka'bah anu di luhurna digambaran naon? Babi nya, ngaremehkeun al istihanah. Wa tasgiru lima azzamallahu min ta'ati au maksiatin. Atau nganggap leutik perkara nu geus diagungkeun Allah dina kataatan sareng kamaksiatan geus pugu-pugu. Ya. Tuh, geus pugu-pugu bahwa puasa teh ganjaran kan kataatan ngagungkeun. Luar biasa. Kurang dianggap leutik. Geus pugu salat teh ibadah anu paling utama dianggap biasa-biasa wae. Atawa tina kamaksiatan geus pugu jinah teh naon? Tuh sabada gerage jinah sakali atuh. Menganggap kecil dosa atau kemaksiatan ku Allah dibadagu. Au Qur'anin atau nganggap leutik kana Qur'an, au ilmin atau nganggap remeh kana naon ilmu syara maksudna. Ya. Tuh. Au jannatin atau nganggap remeh nganggap leutik kana surga. Nah, surga menah di neraka gampang ngaliwat loba seuneu ya nah ese ngaliwat di surga mah oh seuneu au naring atau nganggap remeh kana naon neraka neraka teu percaya dek neraka nah udah gitu nya nganggap remeh geus teu teurak ku seuneu saya mah tah pugu ya teu teurak ku seuneu naon seuneu dunya naon bandinganna jeung seuneuna neraka. Moal aya nu baal jeung moal aya anu naon weduk di neraka. Wah, kumaha model renghek teh nya, renghek. Topik abi mah cenah yang ka neraka kan mata ti ayeuna bade diajar ilmu supaya henteu teurak ku seuneut. Moal kaameuhan ku seuneut neraka. Nah kitu. Kalau ka di neraka di dunya keneh ge bisa keneh di naon dilemahkeun gitu. Pas kitu lah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha